Eta mah siloka hartina ulah teh eusi zikir. Mun maneh bisa ngeusian zikir make makna ulah maneh jadi wali. Moal kebel seminggu jadi wali. Bisa hiber ujianana. Ente yang ka Bali hiber ka ditu. Ngan ti Balina ka dieu mungsrut sia. Manya hiber dipake ka Bali, neuleuh ka Kute beureun. Wah, yeh cek Buyut Mansur ulah teh hartina tilu. Hiji mun urang teu boga ulah menta. Nomor kadua di mana dibere ulah nampik. Nomor katilu di mana geus dibere aya di imah urang ulah disimpen. Bisa sia kos kitu. Sakali deui. Lamun sia teu boga ulah menta, menta batal sia. Mun dibere ku batur ulah nampik, tarima sebab anugerah ti Gusti Allah. Lamun geus aya ulah disimpen, bikeun.